Halo Lul, pernah ke anjing santos nggak bayangkan? Upami inti tina tata surya ieu maot. Secara umum, seueur anu nyangka, yen upami panon poe maot, maka langit bakal hideung. Aya oge anu mikir, yen teu ayana panon poe, tiasa ngancurkeun sadaya makhluk hirup di bumi. Daripada nebak-nebak, dina waktos ieu, Soripedia Sunda bakal ngebahas 5 hal anu bakal kajatenan upami panon poe teu caang deui. 5 hal anu bakal kajadian upami panon poe teu caang deui. 1. Panurunan oksigen. Oksigen penting pisan pikeun sadaya makhluk hirup. Sabab aya hubunganna sareng pernapasan, tangtosna henteu aya panon poe mangaruhan paparakan sareng sianobakteri jantan sesang ngalaksanakeun proses fotosintesis. Ia bakal ngajantankan suplai oksigen di bumi terasa lemah. Upami ia tetap kajantanan, tangtosna bakal jantan masalah pikeun sadaya makhluk hirup. Lalaunan mimiti punah, ngan ukur sebagian leutik spesies anu tiasa bertahan. 2. Kalengitan siklus iklim sareng waktos. Panon poe nangtoskeun babagian iklim sareng bedana waktos antara siang sareng wengi. Ia didasarkan karena posisi bumi ka matahari, di mana sinarna nyayogikan energi panas sarang mengaruhan sebaran iklim sarang waktos. Nalika inti tina sistem tata surya ia maut, teu aya babagian waktos antara enjing, siang, atau napi sonten. Anjeun ngan ukur tiasa mikaresep wengi anu panjang. 3. Turunna suhu permukaan bumi. Sababaraha jam tanpa panon poe, suhu bumi bakal turun secara drastis 5-7 derajat Celcius. 107 dinten, suhu bakal terus turun janten minus 17 derajat Celcius sareng minus 30 derajat Celcius dina hiji bulan. Upami ieu kajantenan, sababaraha makhluk anu getih haneut bakal lalaunan maot. Entengan eta ukur, bumi bakal ketutup ku es, tepantes pikeun tempat cicing. 4. Bumi keluar orbit. Sapatas matahari, unggal planet ngagaduhan gaya gravitasi nyalira. Sarua sareng gaya gravitasi bumi anu ngajantankeun bulan orbit sareng ngelilingan bumi. Gaya gravitasi matahari janten latar pikeun orbit planet di bumi dina tata surya. Upami panon poe maot, gravitasi bakal ngalengit sareng ngajantankeun planet-planetna di sekitar ngapung lega di angkasa. Anu paling parah, bumi bakal tabrakan sareng planet anu sanes. 5. Migrasi manusia ka luar angkasa. Saraku manusia, tangtosna anjeun moal cicingeun nalika ningali fenomena sapertos kieu. Anjeun bakal nyobian sababaraha cara pikeun nyinggahan punah. Salah sahijina hijrah ka luar angkasa. Ieu cara anu paling ngajanjikeun tibatan salamet di bumi. Biasa neraskeun kahirupan sareng panginten mendakan planet sanes anu cocok pikeun manusia. Nanging, hijrah ka luar angkasa henteu tiasa dilakukeun kalayan gampang sareng gancang. Eta sababaraha hal anu bakal kajadian upami teu aya panon poe tong hilap like bagikeun komentar sareng langganan saluran ieu. Sapados tetep berkembang hatur nuhun.